Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asrafil amdiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Amma ba'du, faya ayuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ash innal insana lafi hus illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradih. Nukusim kuring dipihormat, mugia sadayana diberkahi, dirahmati, dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kasadayana pengurus DKM Majelis Taklim Al Ihwan Picung, nukusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kasadayana bapak ibu hadirin hadirat, sinareng sadayana masyarakat anu aya di wilayah Kadusunan Kampung Leuseeng, langkung tipayun mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu makom, nyaeta urang sami-sami urang niatan itikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikafa fi hadal masjid taqruban ilallah madum tupihi sunnatalillahi ta'ala. Langkung tipayun mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji sarta syukur ka Allah anu Maha Gopur, anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi iradatillah. Alhamdulillah abdi sadayana didugikeun yuswa ku Allah subhanahu wa ta'ala kana kaping 25 Zulqa'dah 1443 Hijriah ieu. Mugia sagarupi amaliah urang sadayana anu parantos dilakukeun, mugia aya dina panampian Allah subhanahu wa ta'ala. Sinareng sagarupi amaliah anu awona, sagarupi dosa perdosa urang sadayana, baik hablu minallah hablu minannasna, dihapunten ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinareng salam mugia tetap dilimpah curahkan ka panutan alam, yakni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap salawat sinareng salam eta mugia salamina dilimpah curahkan ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabiin tabiatna, malah mandar ya Allah, mugia ka abdi sadayana salaku umatna, mugia abdi sadayana keng syafaat di kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinarang abdi sadayana diangkan umat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummati, ummati, ummati. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, mangga urang sami-sami urang ngadua ka Allah subhanahu wa ta'ala,
Mugia ku barokahna aosan surah Al-Fatihah ieu didugikeun barokahna sinareng fadilahna ganjaranna di antawisna anu kahiji kanggo SIM kuring kanggo sadayana para bapa para ibu samudayana mugia dina sadidintenna nuju milarian rizkina ku Allah Subhanahu wa taala baik anu di kampung anu di kotana atanapi di mana wai ayana sesuai dengan profesi na masing-masing mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing digarampilkeun sing dilancarkeun kenging rezeki anu halal anu barokah kanggo pibekelen ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana pala putra putri abdi sadayana termasuk abdi sadayana oge sami nuju talabul ilmina dipendidikan secara formalna non formalna tinu aralit dugikeun kanu aragengna baik di pendidikan secara formalna ngawitan di tingkat PAUD RA na MI, SD na SMP, MTS na Madrasah Aliyah, SMA, SMK na atanapi anu di perguruan tinggi na atanapi secara pendidikan non formal na anu di pondok pesantren, majelis taklim, di madrasah diniyah, TPA, TPQ na atanapi di mana wae aya na mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana anu nuju talabul ilmi na di kampung di kota na sadayana mugia ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing dilancarkeun sing dipinterkeun sing jantan murangkali anu salih salihah sae akhlakna budi pekertina mugia murangkali urang sadayana sing jantan murangkali robbana hablana min azwazina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana hablana minas solihin amin ya Allah ya rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana ibu-ibu anu karesan anu nuju haramilna anu nuju kakandunganna wabil khusus kanggo Ibu Nur, Ibu Neng Yuli, Ibu Dede Hamidah, Ibu Sinta, Ibu Siti Aisyah, Ibu Asih, Neng Sri Rahayu rayina pun bojo kum kasadayana anu nuju kulan nyiratih nya teh ai ai habibah mohon di Garut nya mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala anu nuju ka kandungan sing disalametkeun anu ngandungna anu dikandungna murangkalihna sing jantan murangkalih anu solih solihah sadayana sing dilancarkan dina waktos babarana mugia eta murangkalih sing jantan murangkalih anu taat ka Allah ka Rasul berbakti kanggo ibu ramakna berguna kanggo agama Islam nusa katut kanggo bangsana khairun nas anfa'uhum linnas amin ya Allah ya rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana anu nuju tedaramang tedamang lahir tedamang batin anu di kampung anu di kota anu teuninga anu uningana mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala anu nuju tedaramang baik tedamang lahir tedamang batinna mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing didaramangkeun deui disehatkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala wabil khusus kanggo Bapak Haji Abdul Fatah, Bapak Haji Endang Badrudin, teras Bapak Memed, Bapak Amin Codeh, kanggo Bapak Udung, kanggo Maeen, kanggo Cedede, kanggo Ibu Atik, kanggo Ibu Kokomnya. Terasa deui. Mertua
Sahana mina. Ibu ilah nya. Terus mertuana Neng Mita, Ibu Entin nya. Kum kasadayana anu nuju teu daramang kanggo Bapak Enang di Panyalahan sadayana ku Allah Subhanahu wa taala anu nuju teu daramang sing enggal didamangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala sadayana keluargana dipaparin kasobaran katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala sinareng mugia ku wasilahna eta teu damang sing janten kiparat mupus kana dosa marantena sadayana janten dosa urang sadayana dihapus ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana pamaksadan abdi sadayana baik pamaksadan secara dunyawiahna ukhrawiahna pamaksadan secara agama Islam ke masyarakatanana pamaksadan individualna sadayana keluarga ibu samudayana simkuring mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun Allah uninga kana anu aya dina dikeretegen dina manah ibu para bapak samudayana mugia sing dilancarkeun maslahat dunia akhiratna termasuk kanggo kamajengan ieu majelis taklim Al Ihwan nuju sami sasieur sabeunjeureun nuju ka kempelnya termasuk kanggo pembangunan Masjid Jami Nurul Iman mugia sadayana ku Allah Subhanahu wa taala yayasan Asyifa oge sami di palih lebakna di dinya mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing dilancarkeun Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah amin ya Allah ya rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana para tamu Allah, para duyufur rahman anu parantos arangkat kamari kolter pertama atanapi kantun kolter kedua insyaallah dina dinten Salasa di Islamic Center Kabupaten Tasikmalaya angkatna dinten Salasa enjing mah Januari tabuh 1 mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing disalametkeun di perjalananna mugia anu arangkat sing janten haji hajjah mabrur makbul ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sadayana mugia tiasa ngalaksanakeun sagarupi kawajiban sareng rukuna sareng pasunatanana sareng tiasa nebihan tina sagarupi pabatalanana mudah-mudahan sadayana sing tiasa marulih deui ka lemah cai marulih deui ka urang sadayana anu kauninga panten di dieu nu bade berangkat panten nyaeta Kang Roni termasuk ibu bidannya termasuk kamari banten ibu Wiwi di Cisompok terus ibu mertua banten ibu Ade Siti Rukoyah Cintawana di Cipasung ibu Hajah Tuti Paki Haji Dendi terus ibu Hajah Neng Ina terus bu ibu ibu Emi nya mohon kum kasadayananya ku Allah Subhanahu wa taala sing disarehatkeun di ditunanya sadayana termasuk urang sadayana oge ya Allah sing kagupai abdi sadayana ku Allah Subhanahu wa taala ku panggilanana Nabi Ibrahim alaihissalam sadayana sing tiasa nabung nikreuh ngeureuyeuh tiasa daftar ka Kementerian Agama lewat penyelenggaraan haji dan umroh bi barokati surah al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim
Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wanaddallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nusalajengna doakeun kanggo sadayana almarhum almarhumah anu parantos aya di alam barjahna, ngawitan ti Kanjeng Nabi Adam alaihissalam sinareng duriah-duriahna anu ariman, dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasadayana keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, para masyayikh, para waliullah, termasuk kasadayana ibu rama abdi sadayana, guru-guru abdi sadayana, kasadayana kaum muslimin wal muslimat ti masrik dugikeun ka magribna, anu parantos aya di alam barjahna, anu parantos ngawakapkeun ieu tempat, atanapi anu parantos ngainpakeun sebagian hartana, termasuk mugia ibu abdi sadayana, guru-guru abdi sadayana anu aya di kampung leuwih seueng khususna umumna kasadayana kaum muslimin wal muslimat, mugia marantena di alam barjahna aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Wa ila arwahihim khususan, mangga ibu kantun disebatan sadayana keluarga ibu samudayana. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa fihim wa'fu anhum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabil Mustafa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa juwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram sayalahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was salihin wa jami'il malaikatil mukarrabin wa ila hadrati arba'ati sahabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Ali wa baqiyati sahabati Rasulillahi ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allah ta'ala min masyarikil ardi ila magharibiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Zailani fil Baghdadi Syekh Abdul Muhyi Pamijahan Syekh Waliullah Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari Kiai wa ila hadrati jamil ahli al-kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat Allah ya iminhum wal amwat wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa jaddi wa ma'syin wa ila arwahihim
almarhum almagfurlah sadayana guru-guru abdi sadayana ibu rama abdi sadayana. Allahumma gfir lahum warhamhum wa fihim wa fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati mu'alif wahdal kitab muhtarul hadis As-Said Ahmad Al-Hashimi wa nafa'ana bi ulumihim bid dunya wal akhirah. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umuri dunya wal akhirah. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Termasuk anu teu damang ibu nok bapak kankannya
putra Nawa Haji Mimi sami nuju teu damang. Mugia sing engga didamangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, ya Allah, mugia namin parantos diijabkeun sagala pidu abdi sadayana. Mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu, para bapak, hadirin hadirat rahimakumullah. Sadayana daramang ya. Alhamdulillah. Mangga kantun halaman sabaraha enten? Anu emot hadis ke 850 pola Daud pola Daud Idkholuka mohon terus enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Qala parantos ngadawuh saha Dauda nyaeta Nabi Daud alaihi salatu wassalam. Idkholuka yadaka fi pamit tinini ila antab lugo al mirfaqnya. Idkholuka ari ngasupkeun anjeun idkholuka ari ngasupkeun anjeun iyadaka kana panangan anjeun pi pamit tinini pi pamit tinini dina jero mulutna orai naga cina pi pamit tinini dina jero mulut orai naga ila antablogo nepikeun katepi itu yadaka jadi meureun dirojokeunnya diasupkeun almirfaqo kana naon almirfaqo teh siku kana siku tos kitu teh payak dumaha payak dumaha ya payak dumuha maka tuluy nyapek itu naon mulut orai naga teh ya nyapek nate kana ha kana itu naon teh ya
ya daka nya karena panangan teh ya gitu idholuka ya daka teh ya gitu eta teh kumaha cenah khairun eta teh leuwih sae laka pikeun anjeun min antas ala tibatan yen menta anjeun yen nyuhunkeun anjeun man nyaeta kajalma lam yakun anu henteu aya henteu buktos henteu bukti lahu pikeun ieu man naon syai'un hiji perkara oge sumakana teras buktos aya ieu naon perkara tea syai'un dea rawa parantos ngariwayatkeun hukana ieu hadis saha Ibnu Asyakir an Abi Hurairah dina ieu hadis nguningakeun ieu teh mangrupikeun hadis tentang naon nyaeta meminta-mintanya ka jalmi anu naon anu tegaduh atuhnya ieu teh ka jalmi anu tegaduh gitu jalmi anu miskin ta ieu saur kanjeng Nabi Daud alaihi salam mata kurang mah mending kene naon nya urang mah tangan di mana tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah kitunya berarti urang sok masihan bentennya eta hatur lumayan masihan daripada urang nyuhunkeun eta penten tah dina ieu hadis teh penten diibaratkeun nya eta sapertosna teh ngasupkeunana naon panangan kana mulut oray naon naga nepikeun ka naon dugi tah si eta panangan teh kana sikuna terus naon nyapek nyapluk si oray naga teh kana eta panangan nyabari dikunyah teh ya kitu ya tah ieu teh diibaratkeun teh sapertos kitu nya dicapluk dileg-leg teh ya kitu nya ari satiasa-tiasa mah urang mah tapi kumaha cenah eta aya infak sedekah sedekah jariah eta mah da penten-benten deui kitu nya tah ieu mah ieu mah lamun diri pribadi urang naon nya modal sok aya geun nya modal anu nyuhunkeun menta-menta anu musafir anu jajalu geuningannya ari jiwa raga nama jiga nu jagjag eta bu walau alam oge urang teh nya urang teh urang mah pahkumi do wahir we urang mah nya kan eta terkadang eta sok aya anu salah sawiosna eta nu bangsa nu karitu teh aya secara terorganisir eta nu karitu teh aya naonna aya bosna engke sok setor ka bos nya tapi wallahu a'lam etang nya eta mah urang mah kantun husnudon we urang mah pantes anu nyuhunkeun anu menta-menta ah ku urang mah kanjeun dipasihan we ku urang teh nya eta mah sakuat tanaga urang sadayana keun we anapon perkawis eta na mah urang mah kantun nyanggakeun ka saha ka Gusti Allah Subhanahu wa taala tah eta teh panten urang
karakter urang ayeuna nyuhunkeun kitu teh nya panginten naon saur keterangan agama mah naon nyaeta jadi sebagai naon atuh jadi sebagai profesina kitu anjeunna teh tukang menta-menta we kitu nya nyuhunkeun kitu ai urang mah sayana mah urang meuning kana naon bekerja nya meuning kana urang usaha naon we usaha yang penting halal yang penting anu dipikaridho ku Gusti Allah gitu nya anu di kampung anu di kota gitu nya tah eta sanawa saalit oge ai urang menang jerih payah menang macul menang ngaramet duit kalohor 60.000 alhamdulillah daripada urang ayeuna mementa urang ayeuna nya mode anu profesina tukang kitu gitu nya tah lebih baik urang menang urangnya lira gitu eta eta ya tah eta teh cenah kumaha khairun eta leuwih alus lakapikeun anjeun tibatan yen urang teh menta-menta gitu nya man kajalma lam yakun anu tebuk tos lahu pikeun eta man gitu naon syai'un hiji perkara oge sumakana terus kabuktosan weta naon eta perkara teh gitu nya ta eta tapi kumaha cina enak urang ayana contoh urang kanggo pembangunan tapi kanggo naon nya tah keunda ari eta mah urang kategorina kana infak sodakoh urang mah eta mah kanggo naon sodakoh jariah da upami lamun henteu diwasilahan henteu aya anu nagihan boh ku Pak RT, Pak RW tapi ku sahanya, ku para petugas moal sumpingnya, sarebu ge nya moal gitu nya, ta eta mah sanes berarti urang nyuhunkeun menta-menta sanes eta mah da eta mah tos kategorina kana ida matabnu adam in koto amaluhu illa min salasin eta mangrupikeun sodakotin jariyatin ta eta sodakoh jariah nya ta ieu mah anu nya anu menta-menta mah jadi kanggo anjeunna we kanggo etana kitu kanggo sagarupina teh kanggo jadi sebagai tiap dinten teh tukang nu kitu we kitu nya ta eta jadi henteu usaha kitu usahana teh eta nya ah mending kena urang mah usaha we bade naon we bade dagang bade naon bade macul bade naon we profesi urang sadayana lah gitu daripada urang nyunyuhunkeunan ka batur mah gitu nya ta eta mending kena dinangkena urang lamun nyuhunkeun ka makhluk mah upami urang dina henteu dipasihanana terkadang urang mah sok naon sok kecewa atau nanti sok aja nyeri hate nya mending kena urang mah menang nyalira we urang gitu nya usaha diri pribadi urang gitu termasuk urang ayeuna secara lahiriah secara batiniahna urang sadayana ngadua masalah rezeki urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala nya sugan da teu ayanya di kampung urang anu tukang bere main da teu ayanya alhamdulillah sadayana daramel gitu nya tah sesuai dengan keringatna para bapak para ibu samudayana gitu nya tah eta sesuai dengan profesina masing-masing gitu nya tah eta tekenging di urang alhamdulillah teu araya gitu nya tuh nya tangan anu di atas teh leuwih sae tibatan tanah anu di bawah nya ta eta urang teh nya tah kedah seueur naon hatur lumayan daripada hatur nuhun nya ta eta urang sadayana teh tos aya lah nya di sadayana palawargi samudayana oge kitunya tak eta
Oh, mohon. Teras ayana cenah sok aya anu ngamen. Tah eta nya. Mohon sok aya cenah badut nya. Tah eta panginten istilahna teh panginten eta aya usahana panginten ngamodal bangsa perangkat badutna nu karituna panginten nya. Tah teras anu ngamen panginten ngayakeun perkawis naonana soantena bentennya tah eta cik aya teh anu kitu kumaha kenging teu anu ngamen nya tiasa oge kitu nya anu ngamen kitu eta mah anu bade masihan penten saikhlasna mangga dina henteuna teu kenging naon penten kitu nya tah eta sok aya geunnya anu ngamen ge anu seueur ngan anu sakeluarga sareng grup-grupna geuning nya nu tagonian unaonan sok aya eta tah eta termasuk aya oge sok anu di kota-kota mah ngarange eta geuningan tah kumaha eta salatna engke naon anu di tengah jalan make naon manusia silver eta teh naon sok aya dicet eta teh naon bu nyeranak eta manusia silver eta nya aya tah ngan di kokolo runggul nya aya kan bu sok ningali di kota Tasik ge padayungan nya eta melaan naon bu melaan artos eta teh hoyong anu masihan 50 atawa pinu 100 nu 1000 nu sabaraha sampai ka kituna tuh batur mah geuningan bu nya tah eta urang mamatak alhamdulillah ibu tiasa ngaramet tiasa keserang ka mana suami ka pasar ka mana urang di dieu boh icalan sagarupi nya tos sakitu ge alhamdulillah tuh batur mah sampai atuk-atuk gante sampai ka kituna geuningan hoyong artos teh hoyong duit teh geuningan nya tah eta melaan sagarupina gitu nya urang mamatak alhamdulillah kantun tasyakuraneun ka Allah Subhanahu wa taala nya tah eta nikmat anu parantos dipaparinkeun ka Gusti Allah ka urang sadayana nya kantun urang tiasa bersyukurna ka Allah Subhanahu wa taala urang jiwa raga urang teu dirucat rocet saperentos marantena gitu nya urang masak ge alhamdulillah eta penten tah eta nya dina hadis anu ka nya nu nembe mah anu ka hiji mah kitu penten teras anu salajengna qolat parantos nyario saha Ummu Sulaimana nya eta Ibu Sulaiman Ummu Sulaiman bin Dauda nya eta bin Daud jadi anu parantos nyarios teh saha ibuna Nabi Sulaiman alaihi salam bin Daud nya eta bin Daud li Sulaimana kasaha ka Nabi Sulaiman nyariosna teh ya bunaya hei anakku cenah hei anaking cenah la tuksir ulah nyeurkeun anjeun cenah ulah sok ngalobakeun anjeun cenah annauma kana naon kana nyeurkeun bobo nyeurkeun WHS bilaili dina waktu keur peuting cenah nya fa inna kasrotan naumi maka saenyana pangseueurna bobo kitu nya ngalobakeun bobo kitu
maka sanyana jalmi anu nyeurkeun bobo bilaili dina waktu keur wengi eta teh tatruku eta bisa ninggalkeun kasratun naum nyeurkeun bobo al insana kanaon ka insan ka jalma fakiron kana naon kana kapakiran yaumal kiamati dina poe kiamah. Rawa parantos ngeriwatkeun hukana ieu hadis saha Al Baihaqi Imam Baihaqi an Jabir katampi ti Jabir. Dina ieu hadis mah netelakeun tentang nyaeta nasihatna ibuna Nabi Sulaiman alaihissalam kanu janten naonana kanu janten putrana kitu nya taeta kanu janten putrana di antawisna nyaeta saur ibuna Nabi Sulaiman alaihissalam teh berarti Nabi Sulaiman teh putrana saha putrana Nabi Daud alaihissalam nya Nabi Sulaiman teh nyaeta nabi sareng Rasul Nabi Daud oge sami Nabi sareng Rasul Allah. Nabi Sulaiman mah diantawisna dipasihan mukjizatna ku Allah teh nyaeta tiasa naon teh ya tiasa nyaeta nyario sareng binatang sareng hewan teras tiasa menaklukkan angin teh ya nyaeta eta termasuk dipaparin ku Allah nyata Nabi Sulaiman mah nyata ilmu tea nya masalah kekayaan tea matak waktu harita Nabi Sulaiman alaihissalam disuhunkeun pamilih ku Allah mangga Nabi Sulaiman cenah anjeun teh bade milih tuh istri cenah Ratu Bilqis tea bade dunia bade almulku kerajaan atanapi bade ilmu cenah nya Nabi Sulaiman milihna naon ilmu ibu sadayana tuh mataku ilmu mah bu sadayana ge naon karaih gitu nya ku kanyaho mah ilmu teh naon kanyaho gitu nya ta eta pangabisa atuh cek bahasa Sunda nama gitu ilmu teh tayina urang teu apal janten apal gitu matak jami anu berilmu mah ku Allah yarfa illahul ladina amanu minkum walladina utul ilma darajat nya janten ku Allah teh diangkatkeun darajatna teh pikeun jami anu berilmu sareng jami anu beriman nya ku Gusti Allah Subhanahu wa taala teh matak waktu sarita kusababiahna ilmu mah ayana Ratu Bilqis janten naon diperistri ku Nabi Sulaiman kerajaanana kenging teras sagarupina oge kenging gitu matak hampir kekayaan alam dunia teh milikna Nabi saha Sulaiman alaihissalam matak termasuk Nabi Sulaiman ke salah sawiosna nabi dan rasul anu terakhir ngete anu bakal denaon dihisab ku Allah saking ku seueur-seueurna dunyana hartana kitu nya ta eta termasuk ieu teh aya bin Daud nya ta Nabi Daud alaihissalam gitu Nabi Daud mah dipasian kaistimewaan ku Allah teh diantawisna tiasa naon masalah perbesian teh tiasa naon meleleh itunya
tiasa naon teh atuh leuleus gitu. Eta ge Bu biidnillah kalawan izin Allah gitu. Da namina ge mukjizat gitu nya. Tah eta. Sampai istrina Nabi Daud mah sapalih kaol mah aya 100 cenah. Bojona Nabi Daud alaih salam teh gitu nya. Tah eta. Tah ieu ibuna Nabi Sulaiman bin Daud dea nyarios kanu janten putrana ceuk urang mah meureun naon amanat meureun nya tah kitu anu janten ibu kanu janten anakna kitu kanu janten putrana kitu ya urang sok aya amanat geuning nya kanu janten putra kitu kanu janten putra urang sadayana kitu ya bunaya cenah. Hei anakku cenah, hei anaking cenah. Ya. Sur ibu nanti. Kade cenah omat anjeun teh latuksir. Ulah sok ngalobakeun naon, annauma kana naon, kana bobo hei. Ulah sok nyeurkeun kana bobo cenah kana kulem. Bilaili nyaeta dina waktu tipeuting. Nya berarti urang anu waktu 24 jam teh kedah diatur ku urang sadayana gitu. Nya tak eta. Mohon. Matak leres ece Nabi Daud makan aya istilah naon saum Nabi Daud gitu nya. Aina saum sadinten teras enjingna buka deui teras kitu we anjeunna teh nya mantenna teh sareng umatna teh janten. Matak terkat matak dina Al-Qur'an dina surah Al-Baqarah teh anu urang diwajibkeun saum ku Allah teh kutiba alaikumus siam teh. Jadi kalituna kama kutiba alal ladina min qablikum berarti sakumaha eta saum teh parantos dipardukeun ka umat-umat sateuacan anjeun Kanjeng Nabi Muhammad nya di antawisna aya saum Nabi Daud alaihissalam, saumna Nabi Sulaiman, sareng anu sanesna gitu nya. Eta ge disesuaikan sareng kumaha kondisi waktos umatna nuju waktos harita gitu nya. Ta eta matak aya istilah saum Nabi Daud cenah nya. Ta eta sok aya geuningan nya urang teh. Matak urang salehna kade cenah ulah nyeurkeun naon kulem tipeuting gitu nya. Berarti urang teh minimal kedah gugah atuhnya ulah kamalinaan teuing meureunan. Ana contoh urang isa ana tos jam 7 meureun ah kulem teh meureun tos salat isa tos sagarupi meureunan tos nonton TV tos tuang deui mun jam 8 dina ieu setengah 8 tos reup we urang teh berenya istirahat. Tah engke meureun urang teh minimal jam sabaraha? Nah jam 3, nah setengah 4 nya. Atanapi tabuh kumaha we kumaha urangna? Matak lamun urang tos dibiasakeun mah da sok aya ngagugahkeun ka urang teh nya. Lamun urangna sok setengah 4 gugah atapi jam 3 gugah. Urang tos terbiasa we kitu nya. Ta eta. Asa ka urang teh aya nu ngagugahkeun ka diri pribadi urang teh kitu nya. Ta eta. Mohon tebetah ek dibobo-bobo deui teh. Lamun urang tos sapoe teu ngalakukeun kitu nya. Da urang teh satos janten kawajiban we teh anu sanaos sunat teh modelnya tahajud gitu sapertosna nya. Aye urang tos terbiasa mah lamun teu ngalakukeun sadinten teh Bu. Asa kumaha kitu nya dari pribadi urang teh gitu. Matak urang teh kulemna tekeing naon tekeing wengi teuing ngame engke urang tiasa gugahna. Wah komo istri mah pak pik paknya nanaon teh bari naheur cai bari meureunan ngisikan bari naon gitu nya. Tah eta matak di urang mah setengah tos salat mag tos salat subuh tos nanaon teh tos enggal ngabiur kamarana nu kaserang anu gacok anu naon nya matak naon nges taranghi gitu di urang mah alhamdulillah lillah gitu. Termasuk bekal budakna, baju budakna, sagarupina tos disiap-siapkeun ku urang teh gitu. Nya, ta eta.
Eta kade. Ta ige pangentan di antawisna ibu kanu jantan putrana wayahna ulah sok nyeurkeun kana naon? Kana kulem kitu. Nya ta eta dina waktu keur peuting gitu. Matak leres. Salah sawiosna pasunatan anu diabadikeun ku Gusti Allah teh eta nyaeta salat sunat tahajud nya wa minal laili fatahajjad bihi nafila talak asa ayyab asa rabbuka maqamam mahmuda kitu nya ta eta mandak didinya leres bu ketika modal batur mah nuju keur karulem keneh urang celengceng gugah. Berarti suatu saat tak eta anu bakal diijabah doa ku Gusti Allah teh gitu. Benten modal ayeuna nuju keur naon? Karieu dasadayana makhluk di alam dunia modal enjing-enjing atawa pas siang-siang pas sonten-sonten raya keneh nya. Garugah keneh gitu. Barenta keneh gitu ceuk paripaosna. Ari wengi mah kan anu sanes nuju karulem urang celengceng suatu saat tah didinya. Doa orang diijabah nak ku Gusti Allah teh gitu. Nya tak eta. Teras anu sajengna sayaktosna nyeurkeun kana kulem teh kana bobo teh dina waktu peting teh bakal ninggalkeun ka jalmi kana kapakiran yaumul kiamat dina poe kiamah gitu. Lamun urang mah kieu atuh Bu. Contohna lamun santri matak cek ajengan cenah waktu sekedar di pasantren, hei barudak santri wayahna to sholat subuh ulah sok naon deui ulah sok pareureum deui sok wagiru gera naon nalar tuh gera ngaraji tuh ka madrasah cenah ulah ieu deui. Jadi lamun dina taklimah pikeun santri mah yurisul fakro ngawaris kana kapakiran. Nya maksudna ngawaris kana kapakiran teh batur mah geus nalar kana naon geus naon-naon ai urang kakah kulem deui pakir ilmu teh leres pakir ilmu. Lamun urang ayeuna ibu batur mah tos baruka nya warung teh ari urang mah nyalse kitu. Tah janten we pelanggan teh kunu sanes kitu nya kalabur kitu. Jadi urang mah tos ngagaduhan agenda, ngagaduhan schedule-na masing-masing gitu. Urang mah nya punya rencana sesuai dengan profesina bapak ibu samudayana gitu nya, sesuai dengan kasabna masing-masing gitu nya. Komo anu urang di pasar tos arangkat jam 2:30 anu jam 2 nya, berarti wayah kitu nya eta ngalar rezekina engke jam 10-an jam 11 tos urang sul deui. Aina nu arangkat aina urang enjing-enjing bada subuh sami gitu, anu guru sami gitu nya, anu di kalantor sami gitu nya. Tos ngagaduhan ieuna masing-masing ku Gusti Allah teh, tos aya kulakna masing-masing, kasabna masing-masing sadayana oge gitu. Matak mohon matak saur Allah ge faida kudiyatis sholah pangtasiru fil ardi wabtagu min fadlillah nya. Jadi upami urang tos ngelaksanakeun kana sholat teh sok pangtasiru kudu bertebaran urang teh ulah calik wae fil ardi di muka bumi teh, anu ka kantor, anu ngojegna, aya anu ka mana ka serangna, wah ka mana we makhluk nu di alam dunia ku Allah disebar gitu sadayana. Amin. Ya ta eta nu di alam dunia bari ku malaikat naon anu pengatur rezeki teh Mikailnya tuh, malaikat Mikail sok pasian tah rezekina eta jalmi teh tos diatur ku malaikat Mikail teh si anu tah tos aya urang teh dari pribadi urang sadayana teh nya ku Gusti Allah teh eta tos diatur sadayana ge. Waktos urang kapungkur dina keur opat sasihan nya ta eta ditiupkeun ruh teh ya ku Allah Subhanahu wa taala lewat malaikat Jibril alaihissalam nya ta eta. Tah termasuk urang teh bakal naon pakir yaumul kiamat dina poe kiamah kitu eta.
tak urang teh tekeng nyeurkeun kana kulem gitu tekeng termasuk eta ngawaris kana kabodohan gitu nya ta eta seueur teuing wae bobok mah gitu komo hardolin mah dahar modal ulin kabeukina teh tekenging nya ulah sok atuh gerak naon tuh gerak nah cenah eta teh acan wae kakak cicing wae di kamar cenah tuh gerak ieu tuh gerak ingkar tuh kamana cenah gerak kasab eta jiga nyao nyiniran ka urang nya eta teh saya teh mertua ka urang teh nya banyuwer cenah tuh nya da teu betah atuh anak urang ge komo anak salaki hayo we bobo wae gitu teu milarian rizki nya mencari nafkah gitu kan da kawajiban nya bunya kawajiban eta jadi salaki teh kade pameget nya da eta da urang teh kedah dikasab urang teh gitu nya ta sok gebrigeun gitu nya da urang teh anggar resiko keur dapur sapoe kedah gitu nya kanggo ngabiayaan pala putra putri urang sadayana gitu kedah kasab da urang mah makom kasbi nya bu da urang mah kedah dikasab urang mah teu langsung jleg aya duit alim eta mah nya power eta mah nya mohon mada mana wasalwa teh ya nya ta eta ya. Teras anu salajengna nya eta kul Allahumma ij'al kul ucapkeun ku anjeun. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad Allahumma ya Allah ij'al mugi ngajadikeun Gusti sari roti kana sari roti teh kana batin nya kana batin abdi khairon kana leuwih sae min ala niyati tibatan naon tibatan lahir tibatan dohir abdi waj'al sareng mugi ngajadikeun Gusti ala niyati kana naon kana dohir abdi kana tetemrakan abdi ya solihatan kana jadi amal soleh Allahumma ya Allah as'aluka nyuhunkeun abdi ka Gusti min so lihima tina kasolehanana perkara tina kalulusanana perkara tukti anu maparin Gusti nya tuti anu maparin Gusti annasaka jalma-jalma minal mali nyaeta tina harta wa ahli sareng keluarga wal waladi sareng dipaparinana naon pala putra putri nya ghairil dolli anu henteu naon henteu sasar wal mudilli sareng anu nyasarkeun rawa pantos ngiwatkeun kana hadis saha At-Tirmidzi Imam Tirmidzi an Anas nyaeta ti Anas nya siji deui nya ieu nya Bu tadina ieu hadis mah nya eta netelakeun tentang doa doana eta mah nyuhunkeun kana kabaikan nyuhunkeun kebaikan lahir sinareng batin nya kan urang teh hoyong sagarupi doa teh hoyong anu sae kitu tah ieu teh doa kanggo naon
kanggo nyuhunkeun kebaikan lahir sinareng batin nya. Entak di dieu Allahumma ij'al sariroti khairan min ala niyati waj'al ala niyati sholihatan Allahumma as'aluka min sholihima tu'tin nasa minal mali wal ahli wal waladi goiril doli wal mudilli nya eta. Janten urang sadayana teh ya Allah mugi ngajadikeun kana naon batin abdi teh leuwih sae tibatan dohir abdi gitu nya eta. Ya Allah mangga jadikeun naon batin abdi teh sing leuwih sae tibatan dohir gitu. Mantak urang aya dohir sareng batin. Komo lamun dua-dua nama dohirna sae, komo batinna oge sae. Sabab lamun dohir mah eta berhubungan sareng masalah naon hate nya dohir mah gitu. Lamun secara batinnya sareng hate kan pami dohir, berarti urang secara nemrak gitu nya ta eta. Berarti lamun nemrak mah urang sesuai dengan postur anggota tubuh urang gitu, rarai urang gitu. Matak urang masuk ngahukuman teh ah pahkum bidawahir we. Lamun eta jalmi teh ah ieu teh keur marahmai keur jiga suraseuri tapi kumaha wae. Oh berarti imah seueur kabunga. Ah imah jiga katinggalina teh kusut dan lain sebagainya, wah imah juga seueur naon gitu, kasusah, kabingung, kan orang sok kitulin, nya, orang mematak pahkum bidawahir, da'i masalah hati makan orang tetiasa naon, tetiasa ngaidrok orang diri pribadi orang mah gitu, nya, matak orang mah secara dohir we diri pribadi orang mah gitu, secara batin mah eta mah dat Allah, matak Allah mah alimum bidati sudur, Allah mah uninga sampai kana naon tah hate-hate na diri pribadi urang teh apal Gusti Allah mah uninga gitu. Anu dina dikertegen dina manah para ibu sim kuring aya teh Gusti Allah mah uninga gitu. Aya sim kuring mah teu uninga kana neuleuman kana hate ibu samudayana gitu nya. Ngan urang mah pahkum bidawahir we secara dohir gitu nya. Terus ya Allah jadikeun naon nya eta dohir abdi teh sing leuwih sae gitu, solihatan anu naon anu sae gitu, anu soleh gitu. Komo matak urang teh sing sae teh dohirnya batina gitu nya ta eta. Dohirna sae, batina oge sing sae gitu nya ta eta. Ya Allah nyuhunkeun abdi sadayana teh nyuhunkeun tina kalulusanana perkara, kamulusanana perkara nya. Perkara teh mana tukti anu parantos maparin Gusti annasa kajalmi-jalmi tegesna ka abdi sadayana. Allah teh maparin naon wae dijelaskeun deui mina min bayan nya dijelaskeun deui minal mali tuh nya eta tina naon dipasihan harta urang teh nya ku Gusti Allah dipaparin harta banda urang dipaparinnya alhamdulillah boh eta mah ageungna boh alitna nya. Yang penting urang mah tiasa tasyakur na kade, urang teh kedah tiasa bersyukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la syadid gitu nya kade. Bora kitu anu sing loba hartana kapungkur bangsa sahage dileg-leg deui ku naon ku dunya na nya jaman saha korun jaman salabah geuningan tah eta geuningan akhirna mah cilaka geuningan nya tah eta. Yang penting urang mah harta mah tuh ya di mana-mana butuh aya, aya jang mayar listrik, aya jang kurban, aya jang sodako, aya jang SPP, aya jang meser gas, aya jang meser sabun, ah sagarupi we nya eta urang mah.
sadayana teh. Teras ku Allah teh dipaparin naon wal ahli, urang teh paparin keluarga nya. Urang ayeuna runtut raut rumah tangga suami istri, dipaparin oge urang naon wal waladi putra nya. Tah alhamdulillahi rabbil alamin. Eta teh goiril dolli anu naon? Anu henteu sasar. Wal mudilli sareng anu nyasarkeun. Janten mudah-mudahan sagarupi suami urang, caroge urang, istri urang, pala putra urang teh sing sarae, sing saroleh solihah. Jadi henteu anu nyasarkeun gitu. Tur nyasarkeun urang komo nya ta eta mah tak urang teh aya di alam dunia sing sasarengan. Komo engke sumawana urang di akhirat ge sing tiasa sasarengan deui sadayana termasuk engke urang sadayana dilebetkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Pak Bu jami anu iman aya kaimanan kaislaman mah insyaallah engke ge bakal sasarengan deui di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hapunten ti sim kuring anu tiasa kadugikeun sakitu buktosna, mudah-mudahan janten ilmu anu manfaat khususna kanggo sim kuring umna kasadayana palawargi bapak ibu samudayana. Mangga urang tutup kuasan hamdalah doa ahli majlis sareng sholawat. Alhamdulillahi rabbil alamin, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astagfiruka wa atubu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahu rahmatan alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahum rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.